Nisu di Leuwi Liang dulur. Hah, barudak. Baturan mama muda orang Sunda deui nya, urang mapai-mapai jalan seperti biasa meureun aing ngaran-ngaran aya baturna mah meureunan. Ah, urang ka Leuwi Liang deui, bye bye bye. Lamun teh mah meureunan aya nu ngomong ka mama muda teh, ah cenah ge ka Leuwi Liang deui, ka Leuwi Liang deui, bosan nempona ge. Heh, sabodo amat. Atuh moal oge barudak meureunan nya, ku sebab teh mah meureunan video mama muda teh tuning be anu FYP tengan di Leuwi Liang bae. Moal oge nya, ari sangkana mah nu kakarak nempo video mama muda mah sangkana teh meureun mama muda teh orang Leuwi Liang. Dede. Mantakanan teh mah meureunan ameh teuing mararane teh teu pati-pati teuing bosen nempo sapanjang perjalanan mama muda menuju Leuwi Liang teh, tah aing teh motong jalan. Heueuh, eta kitu untuk kudu teh lewat Cibatok atanapi Cemplang teh mah, tah aing teh lewat jambatan Sirotol Mustaqim deui bae. Ari orang Pamijahan mah ararapal meureunan barudak karena pamotongan lewat di sanajan teh mah urang kudu antrian nya. Eh, cenah meureunan bongan naon mah atuh, bongan terek. Atuh meureunan urang bari sapa-sapa be susugan teh di dieu teh meureunan followers mama muda teh aya orang karacak meureunan haladir budak. Tuh geus moal teu aya be meureun nu kararomen, ah nu mantak meureunan Mixu teh kudu ka Leuwi Liang bae, anu paling deukeut ge aya meureunan mama muda di daerah Cibatok. Lain kitu barudak, da aing mah nu puguh mah meureunan resep ari ngaran-ngaran geus liliaran ka daerah Leuwi Liang teh resep ari kudu ngomong. Tah, mantakanan teh mah meureunan setiap ka Leuwi Liang teh mama muda teh tara poho tah ieu balanja roti langkanan mama muda teh. Ku sebab teh mah meureunan nya selain hargana nu murah teh haneut bari jeung dadakan yeuna teh. Pokona mah geus cocokeun teuing meureunan pikeun baturna ngopi teh. Heh, usum hujan. Heueuh, atuh meureunan nya peperihan teh mah urang teh teu boga salaki pikeun ngahaneutan atuh boga-boga meureunan roti haneut jeung hau anu kurang ditatangkeup teh. Lila teh nepi be meureunan nya urang turutkeun ka hayangna si tuan putri, si cantik, si geulis, si soleh. Tuh be meureunan sameme teh mah urang leumpat ka tempat sesuatu moal dibejaan, pokona mah isukan lanjut videona nya. Geus ayeuna mah sakitu bae meureunan barudak, badagna alusna hayu arwi.